Bineneng ger sehat mah. Terus aja. Jantung kan. Kamari mah ger urang kadit mah ger sehat. Pas Abi kan itu kan pagar nganong di hotel. Terus acara kan banget kan ngelepon karena ieu dadak deh masuk tol udah ada tiketnya. Ah, teu galau 10 menit kurang 15 menitnya. Deket tempo kana mata. Nganong eta kan hotel mah tinggalkeun ngorok kan di dinya we di. Atit. Jalan ge. Acara saya jam 8 mulai dah ngobrol jam 2 jam saja lah ngalir ngidul. Jam 10 ke kamar. Memang benar cerita keturunan teh perlu sih dah buta pisan urang. Sila hai mamah mah si Enin mah turunan Sukapura. Oh. Harjak Kusuma. Turunan Raden lah gitu. Raden apa kumpul mah Raden kapungkur mah. Raden gitu zaman mun aya zaman meureunan ari si Aki mah Bapak nati Cirebonnya. Entah mamah nati lan seperti istrina nya, istri bapak na. Mun ari Haji Saepudin teh urang Cirebon. Kang Haji Siti Maria nu ti lan sampeti nah jaman sari. Putrana ieu. Karno. Maingan ye. Lamun abi ka bakaran capet eta naon ka jaman sari nya. Sok aya wae nu ge Wilujeng, cara mangga, ya tuh wow, tenang. Teteh berarti apa? Teteh apa? Teteh model nuk itu sok ngadak lah duka kuma meri itu karuhun juga nama. Model ti karuhun teh itu ayah naon lah meri itu. Ciri nanya. Sa model ai cari di itu itu pasti turunan ningrat atau turunan naon ai. Dan meri beda tina etan. Mal ge diangkat anakku Sri Sultan Hamengkubuwono VI kan? Iya, anak. Iya. Iya gitu eta. Karena keturunan meureun. Anak teu apal-apal sing sombong nya. Ngan meureun aya turunan model nu kitu meureunan kerajaan ya raja eta model zaman sari kitu sapetir baheula mah ye unggal lebaran teh leumpang abibi teh dipuyun ngabring karan sapetir teh ka zaman sari unggal ek lebaran teh diajak ning teh ngadoa ku si Aki teh meureun kudu kitu nya ayeuna ka dieu kenal pan mibilah harenteu kitu henteu jarah ya abi mah aya rumah sok nempatkeun bi ka zaman sari teh sok-sok wae gitu. Jadi emang aya lamun ngarah. Zaman sari teh mana sih? Tah di dinya. Racian sapetir MC anu aya mau napa. Oh. Jadi sapetir teh keluarga wong. Zaman sari nu makam di luhur ningan. Oh. Tah aya di urang ka dinya. Kan urang geus ngawasa aya nu orang bisa di situ. Heeh. Ye, cenah Bu Haji mah ieu masih aya keturunan ti dieu. Masa apalin gitu bi. Ya pasti jiga nama teh mesing teu kenal ge. Abis, oh, eta teh ti pihak ibu di tirinya teh. Ti pihak Nini. Uyut, iya. Ya Uyut istrina Eli orang dinya, ti keturunan lamun Aki Uyut pamanten. Cirebon. Oh, paling. Aya sia-sia naon lah kitu. Zaman baheula mah aya urang keluarga Haji Saepudin teh umbu teteh inget teu sih? Gening jaman baheula mah di Cirebon di mana kumuh gitu. Muter bagian di Aki, bagian di mana gitu. Oh. Anak-anak incuna Kyai Saepudin eta. Kyai Saepudin teh. Araya. Nah, ieu Saepudin anu ngaku ka urang itu kayaknya di Sihabudin. Oh, teman ulun. Turunan-turunan teh di Sukabumi, kan di Kyai Saepudin. Ya, lamun digabung-gabungkeun mah sih eta mah mangrupakeun tukang lauk bae yang pendak. Masa kena bapak Sukabumi, amun di Sukabumi teh lain keluarga Mang Maman.
ayah rai-rai nasi uyut, istri tiran sapetir anu Sumedang, di Sumedang, eh, Sumedang, Sumedang, si Aki, Aki Bibi, Sumedang teh ayah, Sumedang teh di Wano ayah, ayah. Nya jadi bapak nasi Aki, bapak nasi Nin di Wado. Di Wado ayah pupusnya jadi itu makam naoge di Sumedang. Masih kene deketnya turunan gitu teh. Oh, jadi ayah ari ayah di Sukabumi mati. Ti si Uyut Raina Uyut dua di Sukabumi ayah. Raina Uyut ti Rancapetir. Jadi nya Uyut istri Elian. Iya iya. Ayah dua, Raina. Ayah dua, Nini Oda, sarang Nini Ama, Bibi atau sekali itu. Sekali, dua kali, murid Bibi. Kamu bilang di, Baros, di Baros. Darah apa? Di Baros, teh. Langsung kamu ke mana? Tak si Abudin mungkul di darah. Si Abudin mungkul di pesantren di Al-Masturia. Al-Masturia. Pondok pesantren Al-Masturia. Pokok nama, mun Uyutnya, mun Eli mah Uyutnya. Uyut Oda jeung Uyut Amah teh gaduh budak Mang Ujang namana teh nya putra Nini Oda tah guru bagi lama bibitan bener guru kene naon mun Ujang guru Ujang naon de Ujang-ujang we kitu guru di dituna teh guru aya di dinya di Baros tapi sama di Nyabumi atau di Sukabumi nah. Tapi Mang Maman mah di Cibadak tuh aya urusan eta mah nya. Jadi pernah kan itu ka puntung. Ada Mang Maman tuh Sukabumi, yang Sukabumi atau Cibadak. Aya di keturunan manjang di nya kitu nya. Aya turunan si Uyut. Oh, aya oge. Di Sukabumi di ditu. Cibadak. Dulur terlomba ya. Ini nya terlomba. Kalau nunage hiji tadina nya teh suka bae ge dulur. Tadina ge hiji. Tadi masa dulur kamu. Makanya kebejaan ieu teh dibeca anu ieu mahal. Jadi asa papana mah meureun naon helikopter. Bingung bejaan teh. Ieu dibejaan. Ih urang mah cenah teu bejaan gitu. Bingung jadi nate kan. Nah, ayeuna mah